Aduh, aya-aya wae keur di sawah. Dulur tingali aya orai euy. Tah tebak orai naon eta tah. Tuh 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 handap tuh. Lur, tuh cing leungleung lur. Nya. Aduh, meuni reuwas urang tuh. Orai teh henteu sieuneun anehna teh lur euy. Kakah nyamperkeun orai teh. Nya. Ting eta orai kobra, ting orai naon eta teh. Ting orai sawah. Teu sieuneun tingali siga nu geus wawuh we jeung urang teh. Tuh, lur. Tah kahandap lur tah, buntutna lur. Ih, sieun teh lur euy. Urang ge mimiti mah pas papanggih sieun tah buntutna ge kitu da euy. Nya. Heeh. Takut saya mah euy. Geus tuh orai kakah cileungleung. Cicing rai, cicing rai dirinya rai. Urang selfie heula eh. Kakah kabur si orai euy. Orai naon nya geus nya. Tah, tah ka dieu tah buntutna tah. Tuh tuh buntutna tuh. Eta. Tah buntutna tah geus tah. Tah, tuh kahandap euy. Aduh, meuni reuwas aing keur ngoret geus. Eh, reuwasna euy. Orai anjir. Aing pokona teh orai kobra euy urang mah. Ka mana tah jigna? Ngalan bancet. Bieu geus meunang dua bancetna. Heeh. Ih, aing mah sararieuna euy. Geus meunang dua be bancetna. Reuwas euy. Ka mana nya jigna nya euy. Tah kahandap arek diteang bisi pokona teh malikan. Da bahaya macok mah tuh. Musing orai buah peurahan ge da siga aya peurahan kitu nih. Ih, loba sireum di geus tah. Cacoan sireum di urang di sawah teh euy. Tuh. Loba sireum ieu, sireum galede teh ningan. Sireum naon tah ngaranna. Takut saya. Ka mana jigna si orai teh. Reuwas aing euy. Tuh. Eueuh tapi euy. Abus kana liang sigana. Heeh. Heeh, meureun abus kana liang teh. Aya wae orai teh. Sawah guys, tingali guys. Pemandangan lah. Pemandangan yang cukup indah. Tuh, aya nu keur babut aya tuh. Ah, balah dieu. Pamajikan keur babut tuh. Nongeng wae. Ya, saudara, tuh. Tarakut saya mah euy. Ah, kadal. Ari panya teh tadi teh kadal. Heeh. Da siga kadal huluna sarua. Ngareol we ka deukeut suku ngara ieu. Ai adek sih henteu ngan da ngadeukeutan we orai teh. Tapi da teu nanaon. Orai teh ngaliwat hungkul. Heeh, aduh. Aya wae orai teh euy. Seharian tuh sawah meni lega ieu dulur tingali. Ya saung tuh aya nu keur macul di ditu. Heeh. Tuh kabah dituna teh wahangan. Wahangan ngan wahanganna heeh, jadi caina teh rada kiruh geuningan. Loba pabrik di dieu teh jadi kumaha ningan rada tercemar gitulah teu siga baheula kitu nya. Wahangan ngan lamun ka balah luhur ka ditu tuh. Ka luhur terus ka luhur ya. Tuh ka itu tepikeun ka gunungna. Tah di dinya teh aya pabrik, pabrik tahu. Ngan geus ngaliwatan pabrik tahu mah ka belah ditu. Ti gunung itu tuh caina herang, Gunung Sawal ka itu. Heeh, Curug Jambi. Dinya mah herang can aya tercemar-tercemar kotoran gitu nya. Sok alulin kadarinya gitu. Ke Gunung Jambi. Tadi itu tuh aya curugna balah ditu tuh. Tingali di dege gunungna tuh kahalangan tangkal cau nya. Heeh. Ah, eueuh orai teh euy. Geus lah. Tuh ieu carana keur babut tuh, lur. Tah kieu babut teh. Kayak dipelakeun lah. Anu ieu mah can diasakeun sawahna. Heeh. Can can diasakeun engke eueuh engke lah rada geus beres babutna meureun. Aya pasti diasakeun terus dipelakan gitu. Tah sakitunya dulur sobat semuanya. Ya pokona mah kumaha deui da. Kieu kaayaanna. Ayo ah. Ulah poho. Like, komen ah. Semangat terus.